Jeli ku atel. Baik jeli. Ketek. Tapi mantap sih. Tah deh lah. Cerit. Batetot. Dia kenaan di dia tot. Udah teka dulu gitu. Celi aing keur di rokrek. Terus reka dia yo. Baturan aing di dia ngerokrekan celi aing. Kebiasaan ya mah batetot. Bunga bisa ayah Hejo Widi. Sama cerit aing ngomong. Hejo Widi sih naon aing teh nyaho. Kira aku dia tanya ke Hejo Widi. Tongnya dia ngaracak. Biasa. Ku teu paham. Atuh kumaha cil, celi aing aratel. Geus lah. Ayo orang ahli bak ka ditu. Deuk naon ka ditu aing? Ayo bet turun aing. Ai ampalan eueuh. Tanyao aja nama di Arab can balik. Atuh saya ngilu. Terus ayo. Pada di dia tot kurang ambil. Kebon. Si Anpal mau ngurusan. Aing nyiar deh calon pimpinan turun. Nu pas Anpal. Geura balik deh Anpal dia. Nyusul si Nyai di Arab. Mudah-mudahan sih si Anpal kepanggil jalan si Nyai. Tapi asal mau mungkin. Arab segitu legana. Nyaho bang ke Jambe maklur Arab. Kepanggil meureun. Hareudang mah. Skornya amatnya. Dilema akor aja. Kerunya lagi kuntu tinggal sabaris. Teman Anpal mah rada dengdek yo. Mau nyusul akan ke Arab. Tuh, mengkangen lah harinya. Malkur aja. Halo, friend. Li, kumaha kabarnya? Alhamdulillah cager. Dari mana Anda? Jauh. Li, kumaha geus nyaho tuh informasi Anpal di Arab. Atuh teh nyaho orang ke Arab henteu. Ya urang ge kadinya rada prihatin ya, Mang. Prihatin ku naon, Li? Nilo mamang. Kurunya memang geus kolot. Coba nyengir ge. Tuh, untuk ge tinggal sabaris. Untuk sabaris. Nafsu mah Li, neluihan Ali. Geus mangnya, ngomong tang mame di dieu nya. Ali nu kemana? Iku kulintingan heula, biasa meuli kopi jeung ngomong karunya. Mantap. Baru udah ngerengannya. Kira balik piceng, Ampal, mamang uruman tuan ya. Aduh, pusing pada baby. Ke Arab terjadi. Cuma sapotong tengah doang. Kenapa ke Arab? Pandangan sampah sih. Udah aneh ya aing. Sampurkeun lah. Apa lain ya? Bener aja teman Anpal. Kapajah budak mah aing ka Arab meureun. Pal mah aing kena sapotong doang. Aing ngepreng-ngepreng budak. Kapajahnya nama meureun aing ka Arab bae. Ngepreng ala Anpal ijo oces spaghetti ala wow. Sial ka Anpal ngepreng aing dibejakeun kita ka budak. Wah, jangan pertengahan ya awak. Detik bae aing gitu lapar. Naon ieu? Enak banget nih, aduh. Enak sebuah aing si jiga lah. Mantap biasa pas spaghetti ala wow. Aduh. Lu aing nyeri be. Ali deui. Sial dia aing lamun kapanggih sia. Suwe bae, tabrak deui. Aduh. Sorry Majitot, sorry. Aduh, sorry Majitot. Lamun potong didendas ya ku aing 5.000. Aduh, slow. Aduh. Asian anak-anak nu lompatan kos kitu gebrag-gebreg. Pas nu diudag jurig bae sia. Pokok aing panggil jurig tuh, mun Anpal. Hah? Anpal? Ampal di mana? Di mana? Lawan Majitot. Dan lama ada itu tanggung ku dia. Awas ya lawan bohong dia, dicium bolak-balik sia ku aing. Amit. Kudu lapor emang ka Mang Akor aja. Mah. Sering patat. Enggak, aing mau main main game. Aduh, ieu mah. Sia mah aya bede, Cil. Bohong saya ayo. Cil dong. Itu Ali lain nu lompat.
Iya, aja tuh Ali. Tangga yuk. Ayo. Woi, Ali li. Ada kenal lu lupatan baik. Gawat. Gak tuh non. Aing tadi nilai anpal mah, di jalan ke buangan sampah. Wah, udah bener sih Ali. Aing bener-bener ngepen sih ke ampal, neangan nyana baik. Harus lepaskan itu dah aing ngambil pakai di tang itu kuliah. Oh, guys, aing dekat itu nyawas. Woi, Batatot, dia nak ke mana? Aing nangkeun ampal heula. Angin lo. Ayo. Padang tangguhan. Kebeda-beda diadak, aing gawa baturan sar ya loangan. Kesel ya iya. Tani awon mantuan. Si ampal kira nyusul ke Arab cek budak deka panggi. Lah, mending hibur diri be dari nyetel jaipongan. Orang Sunda. Dah, lagu lu bagus. Oh iya. Waunnya ngeganggu bae mamang kersenang. Ih, bus penting ieu mah. Tuh aya anpal di itu tuh. Hah? Di mana? Tuh itu tuh di jalan. Lah, salah neuleuh meureun. Kumanya ngajelaskeunna. Lamun kolot mesti jejak-jejak ku aing. Oh, geus cicing di dieu, eta percaya mah nya, kurang dipotong boka dieu. Bawa kali ya mun bener anpal mah eta. Oh nya, Saya yakin mamang. Untuk jepongan deh HP dibawa si Ali. Oi, Waun. HP. aduh. Di mana nya tah udah aduh. Redang kieu aing aduh. Teka panggih-panggih ku aing budak. Pas itu, tunggu aing. Aing capek. Aing si bocil. Ya sih naonan. Ya kunaon? Kunaon dulu tuh best friend aing. Duh, atau Mama Jitot nu kamari. Aduh, aing. Guys, jadi dia becil. Aing nyakeun best friend aing. Tot. Oi. Neka mana sih ya? Aing nyakeun ampal dan cek Ali ampal di jalan ke mulungan sampah. Oh, pugus aing ngecek Ali dia mah. Nu bener dia tot. Aing hendak panggil manehna yo, fans. Bener tuh. Oh, bener. Tadi cek Ali cenah di ditu nang ge. Tinggalkan deh ya aing mah. Udah sering bocil lah. Woi, tangguhan. Aduh, aing nangan ieu. Woi, saya tah. Ayo. Sama aja. Woi, Udah. Ampun, saya ya. Wah, bener dia. Tewak ngap. ayo, datang. Awas. Cuman dia nggak Ayo, mau main. potong orang muka mangga. Ayo, main budak tolong udah cilik. Aduh, Tot. Itu idola orang dibawa ke budak Tot kumaha ieu aduh. Anpal. Nggak usah dicekran. Udah dicekan euy. Sial dia ulah udah ngongkot udah heula. Kesel ya video. HP dibawa ku Waun. Kerja ipongan ayo bae teh budak lah. Pindah ah. Deh. Tekan apa ya ngerande bari nungguan budak kena anak mau anpal si Waun. Tapi nungguan Ali cenama anak mau anpal. Cari ring be heula tangga kelapa. Action ke langit pakai kacamata. Aduh. Mang ya anpal ya mang eta anpal tah. Buat anpal ya. Eta bisa betah. Kehela. Cek. Masalah anpal mah bukan teu kieu. Asa mamang mah calon minantu mamang mah. Oh, santri-santrian teh. Tapi mah bukan kieu ini. Eta meureun mang bukna ngasambar gelap di Arab. Ilek-nak. Di Arab aya petir. Wah, Mang, Ali bae dipercaya nya mah 11-12 jeung ieu ya. Anpal, gua enggak bohong. Ampura bapak mertua.
ke Arab terjadi cuma setengah perjalanan doang. Bukan dak ya, kebohongan doang. Asyai. Dong. San. Aduh, pusing lah aing mau gede teu. Agak-agak nipu be ka budak lah ngeprank. Apa aja budak mah aing ka arah bae pan. Padahal mah aing di imah, di imah. Jadi itu teu datang ka imah, teu datang ka imah. San. Atuh kumaha cil? Cili aing arah tuh ya. Geus lah ayo, orang kali bae ditu. Ayo. Ayo be. Ayo ampalan eueuh. Awas, cenah aing miten